mah ayeuna mah geus jadi teh ieu jeung si cantik cece ieu anu sok karaokean dina ieu dina dina seeng butut. Aya deui terkenal teh mah aing. Mulai menang koin loba teh ti saha, ti mana datang? Bisa nonton video. Ngarokok ieu tah naon teh? Nutrisari. Nutrisari nu murah tong mah nu mahal mah bari jeung nganyuk ya. Ya ini babalagaan tuh teh dicolok teh tuh colok beunang. Kerja. Semoga sukses. Ente kan boga urang boga babaturan. Mana tukang murah eh. Leukeun gitu pas murah-murah teh kan jarang sorangan duaan tiluan kalau limaan gitu. Mana pas murah teh di video pas dulu tuh heeh video dari ngobrol tentang gitu kan dulu teh. Terus saya anjir ah cek. Ngan ngan ulah di tungguan dapur ngebul gitu ke we kan upload upload gitu lah. Kan we nuturkeun cenah manehna kayak gitu dari pagaweanana mah maneh tukang ngajieuna. Kayaknya lucu. Kita saja mau aja itu kan murah. Jiga TV anu jiga boga jiga anu model anu boga stasiun TV kan aya iklan kopi ABC, Indomie, piraku kan pabrik ABC piraku teu mere duit ka nu boga TV na aya kopi ABC na di iklan kan gitu juga mere kitu gitu kan gitu nu boga na Google gitu kan misalkan anu iklan pasti mah ya ka Google heula urang dibere jatah pasti gede itu ibaratnya di misalkan kopi ABC iklan di YouTube misalkannya pasti badag ka Google nama orang kan misalnya persen biasanya bagi peciwit-ciwit mun peciwit-ciwit ari artis mah erek pantas lah erek babari oge da manehna mah geus terkenal jadi mun sakalian aya di YouTube teh moal oh iya saha moal saha suara model urang-urang kan heeh saha maneh ieu ujug-ujug muncul di buah-buahan. Lamun eta mah emang tadi lain artis. Namun teh salama maneh teh basicna gitu. Dagang, tidak usah. Teu salah keur muka-muka video apa umur 11 tahun atau 12 tahun gitu. SD lah, kita SD kelas 5 atau kelas 6 geus mulai usaha jual beli mobil. Emang pintar, pintar ujung naonnya, rajin. Bang Atta. Jadi Bang Atta. Sekarang jadi Bang Atta aku mobil. Wah, jauh. Pilih. Ngan kerja keras nah lah mah mah kaula urang mana balik peuting gitu mah ibaratnya buka usaha naon balik peuting kadang ibaratnya subuh geus darenyeun konten YouTube gitu kan. Memang harus inspirasi kerja kerasnya wah mantap. Orang jam 7 masih kena ngaringkuk molor iraha beungharna anu ieu mah milik ibu kayak mah kaperum bisa asup oh oh kata tadi hungkulnya sugan teh kaperum asup tadi asup sama luar Perum yang itu iman itu untuk salama da eta teh imah jiga imah kuno kitu nya baheula jiga zaman penjajahan naon gitu bangunan kararitu bangunan oh masuk boleh itu patut ya di Cina we nah ieu orang dokter orang Bandung oh dokter itu orang Bandung mah meureun mana di Bandung ieu kosong itu Sabtu Minggu ka dieu nah sabab ayeuna mah kamari teh dibersihan ka teh aya di di teh aya keneh teh beureum oh aya nu nyicing aya nu saminggu sakali bersihan Sabtu jeung Minggu sok aya keur ieu mah. Nu ieu mah nu pabudi. Sukabumi. Wali kota teh. Nah, iya. Eh, satu. Maya Sari. Maya Sari. Maya Sari Pak Budi. Oleh? Mah Pak Budi mah di Bojong. Maya Sari. Pak Ade. Ustad ieu geus teu di Jadi guru anak. Di manana? Di itu di Lemurna. Aya aya anu lain. Lain dengan bagus. Oh, kayaknya. Kan biasanya sekarang ya wae nangkring gitu di. Buat enak mah Gojek deh, Maxim pernah aku Maxim, Maxim murah saja. Murah, cenah jeung bisa bolak-balik asana mah. Eta teh. Ibaratnya tas nganterkeun, amang bisa balik deh, bisa kitu. Karena mere Gojek mah mun sakali ieu engke kudu ngontek deui mun salah mah kitu. Cuman mah emang ti saya eta manehna boga akun Gojek, dina manehna ngomong Iman teh. Gojek. Terus kena dulu Somad. Heeh. Ya, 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 kasep-kasep. iman iman sok sok. Kasep saeutik. Si eta deh, eta deh, kamu gue gendut teh anu balas idang. Oh, Geus dengan naon deh? Anggur kan? Kamari mah fungsi milu di ini di Kawalu naon teh pabrik pabrik teh. Kuatin sapoe, Kuat. Sapoe cenah nyeri awak. Oh, udah tuh mah. Biasa cicing. Cicing teh diuk gitu. Lain lagi. Ah, ieu mah kudu mah teh. Kan kur sapoe cenah kuat teh. Mudah-mudahan. Heeh. Ieu we. Serak. Cocok. Ya memang mun teu salah mah jualan ge aku. Jualan gorengan di jalan di mangkal nih. Kan shift malam nyangkut dagangan apa sih? Sama di dagang satu atau jam 2 peuting. Farhan udah masih 8 tahun juga banyak di Bandung dulu. Kemari ieu nanyakeun ka produk teh mana cenah kawan teh lah. Kita ge karek datang. Karena jualan online. Iya, iya. Jualan. Mana nyokot karung di ditu tuh sebetulnya dekat Lotte Mart gitu. Jalan Suaka. Sebagai hiburan masih mah buat. Dua sebenarnya. Dua kan Itu tilunya. mah di sana sacan pernah bapak angin. Kita keluar di dia. Heeh. Ya, soalnya kan ngarokok henteu ngopi henteu pasti. Oh, pangabutuhan ieu gitu. Anu sok udud ngopi mah pasti aya aya kadang aya we. Sama itu. Sabab beak. Sabab beak erek geussan heula. Beak di memori na ge jiga. Sidik-sidik ah, jiga Afghanistan. Tiga Afgan. Nah, status baik Afgan. Urang sarua tapi kempot namanya. Kempot nama sarua aya. Ngan bentuk wajah teu masekon. Aduh, ribu. Tapi alhamdulillah sakieu. Pamere Gusti Allah.